Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng injing sadayana sampurasun. Pamirsa patepang deui sareng abdi Agil Nurmide dina acara Warsun Warta Sunda dinten Salasa kaping 30 tahun 2023 salapan dugi katabu 10 injing. Pamirsa Cianjur nyimpen sajuta kejutan henteu aya lulucon hiji-hiji bakat kualitas muncul. Teu lila ti harita salah saurang putra ikut hatauco jadi tim nasional hoki Indonesia anu nandang di SEA Games 2023 Kamboja. Dian Wuliani 2 tahun remaja anu geus ngajadikeun Kabupaten Cianjur reueus dina rupa-rupa cara olahraga moh nasional ke internasional. Geus teu asing deui malah ngaranna kaasup kana timnas hoki Indonesia nalika miluan pertandingan hoki tingkat Asia. Tiket emasnya ngajantenkeun Mimiel anu dikenal ku sayang janten skuad tim nasional hoki Indonesia. Reueus tamtu ieu atlet ngora kabentuk ngaliwatan latihan teas. Hasilna tacan sampurna tapi medali perunggu cukup pikeun ngabuktikeun kateguhan atlet Cianjur pikeun jadi bagian timnas hoki Indonesia. Pamirsa sakitu wae warta anu tiasa kurang dugikeun. Wilujeng patepang deui dina acara Warsun Warta Sunda. Simkuring Agil Nurmida pamit mundur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.